Turun cenah mah tuh Covid. Lain ku ieu, lain ku Allah ku Covid. Langsung we turun ke mana rusak. Mental sejauh mana teh urang teh. Ku sakitu bae geus goyah nya. Oh iya, geus raya aya kuburan. Yang paling hebat mah ketika saya pemerintah ulah Jumat di masjid eta teh. Namanya mau kan advokasi wangi kan itu. Pan kitu di mana RT. Jadi Terus kade urang eueuh euy. Dah mun metel Semangat kolot, semangat. Kopi caina eueuh eta teh aduh. Semangat. Awian ieu mah pan. Panjang euy. Panjang.